Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun urang sami-sami heula manjatkeun puji syukur urang kadat Allah anu Maha Ghafur. Shalawat sinareng salamna mudah-mudahan dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka langkung kulawargina para sahabatna dugi ka urang sadaya selaku umatna, mudah-mudahan kenging syafaat anjeunna isukan di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu darama, alhamdulillahirabbil alamin. Di dieu oge kulawargi alhamdulillah daramang mung nuju teu aya pidoana eteh sareng aang teh Haji Ima sareng abang nuju jaroh ka Uzbek ka Uzbekistan. Moal terang ibu malah pokona mah doakeun we mudah-mudahan uih deui ka dieu kalayan salamet. Angkatna salasa kamari saatos salasaan teras enjing ge uih insyaallah. Nuju naraon atuh sok aya nu panasaran nu kepo. Jauh-jauh teuing ameng teh cenah ka mana wae taneng haji cenah. Batur mah ameng sanes ameng jaroh Bu. Ka naon ngaranna teh ka pengarang-pengarang kitab. Janten tawasul ti ditu nama. Janten sanes ameng ieu eta teh nuju jaroh sugan we ku kitu teh kasolehan pengarang kitab tepak ka santrina teras ka putra-putrana gitu teu kenging wakasuudon ameng wae gitu. Ari urang makan cukup ku ilah hadorot we nyeres Bu gitu. Ari itu mah bari sareng angkatna mudah-mudahan urang ge ka urang ge dugi gitu. Janten ayeuna doakeun mudah-mudahan salamet kalayan sehat kalayan salamet enjing uihna. Cuang sholawat sipah heula kanggo anu teu daramang. Aya ibu-ibu nu teu damang? Ayeuna pan kauhujanan usum deui hujannya Bu. Sok kana sirah teh rieut gitu jadi rariet. Cuang ngadoa heula sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absori wa diyaiha wa ala lihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa
iha wa afiyatil abdani wa shifa iha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayeuna nuju usum naon, Bu? Nuju usum hujan. Alhamdulillah sabab eta nu diukeun ku urang saatosna gararing ayeuna langsung ku Allah diijabah dipasih deui hujan. Mudah-mudahan hujana hujan rahmat. Janten upami nuju hujan ngadaroa Allahumma shayyiban nafi'an. Oh sok, Bu. Ah poho we ngaringkuk hujan mah borori ngadoa. Ngadaroa upami hujan mudah-mudahan hujana hujan rahmat jeung nyandak manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu, ya Aba Dzarrin jadidi safinata fa innal bahra amikun. Kahartos teu, Bu? Janten aya riwayat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nyarios ka Abidar. Naon cariosan Kanjeng Nabi ka Abidar? Ya Aba Dzarrin jadidi sapinata fa innal bahra amikun. Cariosan Kanjeng Nabi teh kieu ka Abidar teh, hei Abidar, weuteuhkeun parahu anjeun saestuna lautan teh eta jero. Naon cenah, Bu? Weuteuhkeun parahu anjeun saestuna lautan teh eta naon? Jero. Naon maksadna Kanjeng Nabi nyarios ka Abidar kitu? Maksadna piwarang ngaaluskeun ngaweuteuhkeun parahu teh nyaeta weuteuhkeun atanapi sing alus niat anjeun. Naon cenah, Bu? Janten bade naon wae ibu, bade kamana wae ibu, bade ngadamel naon wae ibu, bade kumaha wae niatan sing sae. Leres? Ibu angkat ka dieu ka pangawasan atos diniatan. Diniatan naon? Leres niat entos.
supados teu sia-sia Bu angkat ka dieu teh. Atuh teu diniatan mah teu pati beda we ibu sareng calik di pasar. Teu diniatan mah ibu sami we calik sapertos di bumi. Janten bade naon wae ge saur Kanjeng Nabi nyarios ka Abidar anu dipilosofikeunana kana parahu sing weuteuh da bisi engke di lautan jero tilelep. Naon filosofina nyaeta saur tadi sing alus niat anjeun. Atuh naon pelajaran jang urang nyaeta ketika rek ngerjakeun naon, ketika rek midamel sagala rupi, ketika rek kamana wae urang mangkat, maka nomor hiji niatan sing sae. Leres? Ari urang ibak osok sok diniatan tarawan naon atuh niat mandi cenah kan mun niat di namun ibak diniatan sae mah ambih seger ibadah ambih nikmat ibadah komo ayeuna hujan usum hareudang manikeun salat teh gegeber we. Padahal ari keur salat loba gerak teh eta teh batal. Geus ngusap leher, geus ngusap tarang, geus gebar-geber usak-usik 3 kali mah usik batal eta Bu. Aya komo nu kalah mawa kipas mah keur salat kikieuan we. Ieu eta teh batal Bu teu sah ka hade osok tara. Bisi kan aya ibu-ibu nu teu apal mapadu salat we geberan we salat gitu teu kenging kade. Tah naon bedana mandi diniatan jeung henteu. Mun mandi diniatan maka dituna berpahala Bu. Janten pagawean urang teh mun diniatan mah nanaon ge bakal ngajadikeun pahala ka dituna. Mun urang boga pahala berarti naon ka dituna boga ganjaran. Unggal poe ti leutik mandi can pernah diniatan. Niat abdi mandi enggeus we kitu. Niat abdi ibak gitu sapertos wudu we sareng tamas Bu. Beda teu? Henteu, sami wae ngumbah rarai. Tapi ketika wudu mah kan aya niat heula nawaitul wudu'a li rabbil hadasil asgori fardolillahi ta'ala. Jadi weh ganjaran da diniatan. Tapi ketika tamas mah kucewas geus we. Teu jadi ganjaranana. Jadi pentingna niat teh supaya setiap aktivitas orang jadi berpahala. Atanapi amal sanajan saeutik tapi bisa berbuah pahala anu ageng. Tina naon eta Bu? Tina niat. Pentingna urang nganiatan sagala rupi pada melancik ibu calik di dieu sareng calik di masjid aya bentena naon ketika di masjid mah urang diniatan i'tikaf tapi ketika sumpinga masjid teu ngomongna naon teu diniatan naon eueuh tah pahalana. Jadi pentingna nih niat janten cariosan Kanjeng Nabi ka Abidar kahijina sok weuteuhkeun atanapi niat sing alus. Osok siap niat ayeuna mah sagala bade emam osok niat kumaha doana Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Ulah dugi ka bade emam teh bismika Allahumma ahya wa bismika. Rek dahar rek sare. Bade bobo jeung bade bari emam cenah gitu. Budak leutik nu kitu mah keur dihuapan ngalehek we gitu. Sabab salah doana indungna. Ketika rek Allahumma barik lana kalah bismika Allahumma ahya da indungna geus capek ngurus budak ti isuk nepi ka sare deui
Jadi ketika rek ngahuapan teh salah doa. Bismika Allahumma ahya. Kalah budak nate lain ngangah tapi kalah kade pahili niat gitu Bu. Janten eta nomor kasabaraha Bu? Nomor kahiji sing alus niat anjeun cariosan Kanjeng Nabi kasaha ka Abidar. Kantos aya hiji cerita Umar Faruk nyuratan ka Abi Musa al-Asy'ari anu eusi surat teh nyaeta saha jalma anu ikhlas niatna maka ku Allah bakal dicukupkeun di antara dirina jeung kabutuh jalma-jalma. Jadi kahirupanana teh cukup we tina naon? Tina niat. Mun urang ayeuna can ngarasa cukup wae pantes da sagala ge tara diniatan. Leres teu Bu? Benon duit 100.000 indit ka pasar da teu cukup atuh. Sabab niatna nyolewang gitu. Leres teu? Nu niat meser daging kalah acuk. Nu niat meser sambara kalah sendal. Nu niat meser alat dapur kalah kantong. Jangka pangaosan salah teh eta teh. Leres. Eta janten saha jalma anu ikhlas niatna maka ku Allah bakal dicukupkeun dina dirina jeung kabutuh jalma-jalmana jeung di antara jalmi-jalmina. Teras deui aya cariosan deui faman kholasot niatuhu saha jalma anu ikhlas niatna maka bakal sampurna pitulung Allahna. Kadua tadi mah bakal dicukupkeun kabutuhna ayeuna mah kaduana bakal disampurnakeun pitulung Allahna. Teu salah eta teh mun urang teu ditulungan wae kerupak berarti urang teh teu niat. Leres. Jadi mun urang keur butuh ku Allah teh tapi urang teh asa dicuekeun bae teu ditulungan sabab di dieu geus katerangkeun teu diniatan. Jadi weh teu ditulungan ku sahana ku Allahna. Kadua katiluna aya deui saha jalma anu kurang ikhlasna dina niat pasti bakal kurang pitulung Allahna. Janten Bu, ukuran pitulung Allah mah kumaha niatna. Hoyong ditulungan wae ku Allah. Sok sing alus naonna niatna da saur nembege ukuran pitulung Allah kumaha naonna kumaha niatna. Eta nomor hiji Bu, sing alus niat anjeun. Cariosan saha ieu teh? Cariosan Kanjeng Nabi ka Abi Dar nyaeta weuteuhkeun parahu anjeun anu saestuna lautan teh nyaeta jero filosofina atanapi pelajaran kanggo urangna nyaeta niatan sagala rupa oge sing alus. Siap niat? Upami uwih ti dieu uwih salasaan niat naon deui ka bumi. Tuh da bingung da bakat kutara. Niat naon deui ka bumi cing uwih ti dieu. Niat mam cenah. Niat mam jang naon? Jang ibadah tah eta leres. Leres Bu. Sagala we niatan geus ti dieu teh nyaeta mam diniatan atos hayang kuat ibadah. Geus mam teh pasti ibak. Cik ibak rek naon? Ibak ambih seger ek ibadah. Tah niatan ambih kadituna berbuah paha wihan deui jadi penting
pentingna niat teh supaya setiap aktivitas nuku orang dilakukan berbuah pahala. Rek amal sanajan saeutik oge tapi diniatan mah susuganan berpahala anu seueur. Siap Bu, siap? Siap. Soke naik kana angkot teh niat numpak angkot bade uwih bade gegewatan ibadah ka masjid. Da teu na angkot mah kaberangan. Uhun deuna. Siap teh Bu. Sabab teu na angkot mah engkena tepi ka bumina kaberangan salatna berjamaahna. Uhun. Sok aya kan ibu-ibu enggal naik angkot moal caket ieu ih ayeuna mah milu ambih kaburu salat berjamaah. Kitu nya cencum mana cencum. Sok embung sitah kana angkot teh da deukeut oge. Cencum naik kana angkot bih tereh. Eta nomor kahiji. Nomor kaduana cariosan Kanjeng Nabi ka Abidar teh wa khudizada kamilan fa inna saparo ba'idun. Bawa bekal sing loba saestuna perjalanan akhirat teh masih jauh. Janten aya cariosan deui Kanjeng Nabi ka Abidar teh anu miwarang sing mawa bekal sing loba. Anu geuning sing loba mawa bekelna sabab perjalanan teh masih jauh. Cik naros heula ibu ka dieu ka pangaosan bebekelan teu cik ditaros bebekelana hiji artos 2 permen 3 cai 4 buku bener 5 pulpen genap HP 7 tasbih 8 ceuk nu teu mawana naon teh urang mah teu mawana ji bieu saur Nabi candak bekel sing seueur da bekel denan akhirat teh perjalanan teh jauh cik ibu ti bumi ka dieu jauh henteu jauh lah sok percuma ka dieu teu mawana naon artos jang naon jang sodako permen jang naon bih teu tunduh cai bih teu naon bih teu haus pulpen jang naon jang nulis buku jang naon jang eusi tulisan nulis anu pangaosan terus naon deui tadi teh tasbih jang naon jang dikir hebat ibu-ibu mah bekelna sing kabita nu can ka bekel kitu janten saur Nabi bekel non bawa bebekelan sing loba subna pedah naon perjalanan akhirat masih jauh kan saur Nabi saur Allah disaurkeun wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa wattaquni ya ulil albab. Tapi Bu sanes bebekelan nu sapertos kitu jangka akhirat mah nya memeh maot teh hudang deui mana pulpen mana buku abi mana permen moal kan moal nu kitu naon nu dimaksad bebekelan di dieu nyaeta bebekelan aranjeun nupang alusna bekel nyaeta takwa. Naon cenah Bu? Naon cenah? Naon atuh ari takwa teh kanjat diasup teu kana kantong? Ek dibawa engke mah kana kantong eta si takwa. Da tadi bahasana bebekelan, ari eusina bebekelan teh takwa. Tapi takwa teh bisa teu asup kana kantong sanes kitu Bu. Nu dingaranan takwa teh imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi dohiron wa batinan. Naon hartosna nyaeta naon cik
laksanakeun parentah, tuluy jauhan larangan. Dohir jeung batin eta teh kadang manusia mah dohir namah ngajauhan tapi batin namah angger we cumantel kanu diulahkeun teh leres. Atanapi dina ngadeukeutan atawa ngalaksanakeun parentah Allah dohir namah ngalaksanakeun salat ngan batin namah jauh tina keur salat teh leres. Ibu weh sumping ka dieu dohirna mah calik da dipayun ngabandungan ka payun tapi duka hatena mah di bumi can jajait, di bumi can sadia sangu, di bumi sagala araya na hate teh sedengkeun nu denamian takwa teh hatena jeung dohirna. Urang mah kakara dohirna wong berarti urang mah can loba bekel teh an ukur dohir wungkul mawa tadi cai permen buku patlot bari eta ge poho deui nu ditulis teh cik nu diterangkeun takwa geus sabaraha kali. Wah ngayah we takwa eta dina tulisan teh datara dibaca deui. Suganti tah ngapalkeun isukan salasa engke cuang tes. Salasa nu kamari nerangkeun naon? Teu kitu tapi niatan susuganan we gitu. Leres. Pokona mah intina nomor hiji tadi niatan anu sae. Nomor kaduana sing bawa bekel sing loba da perjalanan akhirat teh masih jauh. Kumaha ayat Qur'ana Bu? Watazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa wattaquni ya ulil albab. Nomor 2 cenah. Katilu. Nomor katiluna cariosan Kanjeng Nabi ka abidar teh wa khafifil himla fa innal aqobata kaudun. Hampangkeun babawaan aranjeun sabab tatanjakan teh jauh. Tatanjakan teh naon arti? Panjangnya. Ai tatanjakan mah lain panjang Bu. Luhur nanjeur. Nah nanjeur. Ceuk tadi kudu mawa bekel sing loba. Ayeuna hampangkeun da bakal aya tanjakan. Memang leres Bu, hirup teh da teu datar wae urang ge. Kadang-kadang poe ayeuna mah mani bunga teh. Isuk mah sedihna teh mani panjang nepi ka samingguna sedihna mah. Bungah deui saeutik. Sedih deui kitu. Mata ulah sok berat-berat teuing tapi hampangkeun babawaan sabab bakal aya tanjakan. Pedah naon cenah disarupakeun kana tanjakan fa innal umuro akhirata syabihatun bil bahri. Sabab ari akhirat teh kawas laut anu jero. Lempang teh jauh, nanjak teh capek. Panisok hahehoh ibu ge ini nanjak teh nya. Cek putra abdi mamun nanjak ka ditu tuh ka aula kan aya nu nanjak di ditu. Mamah jangan mamah teu kenging nonggeng cenah. Kan ari nanjak besok jadi nonggengnya Bu. Cobaan di nu nanjak ulah nonggeng. Pan ari nonggeng teh nahan eta teh nahan di nu nanjak. Malahan mah ketika nanjak teh sok nyiapkeun iteuk ambih rada kabantuan. Leres. Tingali geranu ngagunung Bu, nu sok ngagarunung. Nyanyandakna teh naon? Ieu sabab ngabantu kana tanjakan eta teh. Jadi urang oge ieu teh naon filosofina nyaeta siapkeun ulah teuing sagala dibawa. Hampangkeun supaya engke di akhiratna teu boloba hisaban. Kitu intina Bu. Lamun urang ayeuna sagala dibawa perkara naon wae teh mani hayuh we diomong-omong matak isukana hisabana beuki loba. Leres. Hoyong hisaban saalit sok geura piceunan acuk nu aya.
Siap Bu. Eta teh abot Bu. Gitu dugi ka ayah ibu-ibu salasaan anu kika unggal salasa teh hoyong gentos alim nu eta-eta wae teu kenging. Tah ieu tos dicarioskeun hampangkeun urang mah iwal ti kitu ngahampangkeun teh ulah sok ngaloloba harta gitu. Sabab isukana bakal jadi berat kana hisaban. Kahartos Bu. Jadi kudu dihampang naona babawaanana ambi di nunanjak telum. Di nunanjak telum. Aya di nunanjak sok lumpat. Kecuali nu hampang gitu kan. Upami sepeda we Bu, langka da sepeda nanjak di nu nanjak. Kecuali nu sepedahna nu mahal nu aya gigian. Kan jadi hampang kadituna. Motor ge nanjak soteh pan aya gigian kadituna. Jadi we hampang gitu. Leres Bu, siap ngahampangkeun? Naona? Babawaanana. Kan aya cerita anu cerita nate Kanjeng Nabi nyarios ka hiji sahabat kumaha naro sahabat teh Kanjeng Nabi kumaha sih ari ngahampangkeun babawaan gitu. Urangnya kan jadi pertanyaan kumaha sih ditaros we Kanjeng Nabi teh naros malik naros gitu. Ari anjeun boga dahareun gaduh jang isuk gaduh, jang isukna deui gaduh, terus jang isukna deui gaduh. Tah eta nu berat teh. Urang pisan pan eta teh. Cik naros ayeuna ka ibueun. Jang enjing masak aya. Bohong ya, aya teu. Jang enjingna deui beas aya. Jang enjingna deui berat ibu eta teh. Jadi naonkeun kudu kumahakeun atuh pasihkeun. Janten nu sae mah asal sahari aya gitu. Pan urang mah teu tangtu cenah boga rizkina. Da isuk mah can tangtu aya henteu na leres Bu. Nu penting saur tadi nomor hiji niatan sing sae leres. Gitu janten nomor 3 ge hampangkeun babawaan da tanjakan teh nanjeur. Dina hartos ulah teuing bebekelan loba teuing gitu. Sabab bakal berat. Leres, kahartos. Atuh kudu kumaha ayeuna geus sagala sabulaneun aya. Sapertos di santri Bu yeuh di santri kan ai santri mah sasasih sakali. Di adrahi nate, ari adrahi nate kamari, adrahi akbar mani pinuh jalmi di dia. Kan sasasih teh tuangeun lomari teh, tuangeun teh benten-benten mi lomari handap, lomari kaduana bangsa mamen nu ringan-ringan, nu katiluna nu amis-amis, eta teh di data gitu. Eta teh jang naon tapi da jang bekel ka hareupna. Ambih teu jajan wae gitu. Lara tah eta di santri tah ibu-ibu sugan di bumi garadu kulkas. Jang naon ci kulkas. Berarti seueur tah ibu bebekelanana. Berarti teu asup nomor katilu bareurat tah. Hese nanjak. Nah gitu, nu penting niat orang bebekelan nu aya di bumi, niat orang nu jang isukan deui eta teh niat jang ngahampangkeun supaya teu berat teuing gitu. Leres Bu. Eta nomor katilu. Ini sagala aya di urang yeung. Nomor kaopatna Bu. Cariosan Kanjeng Nabi ka abidar nyaeta wa akhlisil amala fa innan naqida basirun. Nu hartosna ikhlaskeun amal aranjeun sabab Allah ningalikeun. Naon cenah Bu? Ikhlaskeun amal anjeun sabab Allah ningalikeun.
atos garaduh amalna saalit atanapi seueur abi mah atos dinten ayeuna sodakoh nembe kanu mapayan sakumaha sakitu we ikhlas teu puguh rada henteu da salah mah asupkeun puguh mani geus diincer we tadi saha nu nyandakan cenah naon eta teh nu nyandakan sodakoh dipapai saha ece eta teu aya cenah kusaha ayeuna pedah naon diteangan salah ngasukeun kade sanaos alit oge yu penting ikhlas kahade dah Allah teh ningali ke sing ibu-ibu nyebatkeun abi mah ikhlas mani jeung mahroj-mahrojna eta nyebat ikhlas ari hatena henteu mah angger kade Allah teh merhatoskeun kitu najan biwir ngabudah nyebut ikhlas angger na hatena mah eta teh henteu moal kenging pahala eta teh. Terus Bu, janten sing naon? Urang ngalaksanakeun amal teh sing ikhlas sabab Allah teh ningalikeun. Janten aya kacariosan ti Abu Sulaiman bagja pisan pikeun jalma anu ngelehkeunna ngelehkeun nafsuna kajaba ka Allah hungkul. Kitu jadi nanaon teh Allah we niatan karena Allah. Bagja eta nu kitu. Terus kadituna aya deui cariosanana ikhlaskeun amal anjeun sabab cukup jang anjeun teh amal nu saeutik bari ikhlas. Janten Bu mending kajeun saeutik asal ikhlas. Ai saur urang mah mending loba ikhlas. Tapi kan nu gede mah urang ge sok kitu pan muruku sunu. Jadi saur kacariosan sahabat Nabi ge wios alit asal sing ikhlas. Laras Bu, janten unggal salasa mayeng sodakoh sakitu teu sawios. Nu penting urang ngagaduhan niat ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Tah ieu di antara nu opat sadayana teh urang teh can bisa. Laras Bu, nganiatan perkara ge mun inget babawaan can loba tuluy naon bekel can loba ngahampangkeun can ikhlas tuluy amal oge can ikhlas gitu kahartos. Janten ringkesna ieu teh cariosan Kanjeng Nabi anu dicarioskeun ka saha ka Abidar nu eusi cariosana aya opat kahijina nyaeta aluskeun niat aranjeun kaduana bawa bekel sing loba sabab perjalanan akhirat masih panjang katiluna nyaeta hampangkeun babawaan aranjeun sabab tanjakan teh eta nanjeur kaopatna nyaeta ikhlaskeun amal aranjeun sabab Allah teh ningalikeun. Mudah-mudahan niat urang nepi ka urang amal nyaeta anu ikhlas sing urang tiasa ngamalkeunana. Amin ya Allah ya robbal alamin. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.